al-tayyibina al-tahirin Allahumma ansurna sultanana sultanal muslimin wansur wujaro'amu wa wukala'amu wa asakiramu ila yaumiddin waktu bisalamata wal afiat alayna wa ala hujjazi wa la huzati wa la musafirina wa la mukimin fi barrika wa biharki min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alaihi ajma'in Allahumma balik thawaba ma qara'nahu wa murama tarawnahu li ruhi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ta'ala alaihi wasallam wa li arwahi awlami wa azwaji wa ashabi ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wa li arwahi abaina wa ummahatina wa abnaina wa banatina wa ikhwanina wa ahwatina wa asdiqaina wa ustadina wa aqribaina wa masyayikhina ولمن له حق علينا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركاته القرآن نسألك الإجابة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين. Ibu bapak warga rahimakumullah, alhamdulillah acara khatmul Quran para seleksi dilaksanakeun. Mudah-mudahan anu leresna sing janten kasayan sing janten kaberkahan kamaslahatan kangge anu ngaosina kangge anu nguping deunana di dunia boh di akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu sarajengna panginten pemberian cendramata kamurang kali ari salasnama eta sok dipasihan piagam sertifikat berhubung sertifikatna masih dalam proses dan itu simbolis gitu ya. Pemberian sertifikat sekarang aya pemberian duka naon eta kangge kamurang kali mau khotam begituna kalayan pengirangan rasa hormat disuntun karena Allahna ka kersana Bapak Kakur ya anjeunna selaku perwakilan di lembaga pemerintah desa lainnya hoyong dipangmasihkeun kamurang kali ke saatosna rengse panginten berangkali di pasihan cendramata ke musofahah ka bapak-bapak geus ibu rumah teu ge nya gitu mangga waktu sareng tepat diaturkeun ka bapak kaur supados masihkeun tenang-tenangan ka urang kali anggotan mel sareng di markos sok ngadeg eta na ngadeg gelang deui nah. Mohon tak ada nyawa. Eta panginten salah serius cendramata tanapi kenang-kenangan kangge urang kali anggotan mudah-mudahan biasa dimanfaatkeun biasa dimontras dipasihkeun wae sadayana. Geus sakap payung ka kadinya pilih kahalangan putihan mah. Oh, salim. Nah. Alhamdulillah, atur nuhun sana Pak Kaur selaku perwakilan di pemerintahan desa Semanglaya. Oke, apunten panginten da kersana Bapak MUI atau napi Bapak Amil desa Semanglaya tetiasa hadir jalanan di sana oke ayah acara waktu saya nate itu jatun tadi ayah ngawea salam nabai kesadayana kaburang kali utamina salajengna mangga nyuhunkeun ziarah pidoana ka sepuh-sepuh anu hadir di dieu musofahah ka carita ka dinya nya ka bapa-bapa punten bisa geus resmi warang
punten ngadat sadayana urang kali hoyong musofaha pangeten. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Alhamdulillah, ibu bapak barakatuh wa rahmatullah. Acara demi acara parantos sering saya dilaksanakan di kawangi anu-anyuna di halaman Al-Qur'an. Salajengna panginten eta aya tuwangeun ya teh dasarna sepajangan ibu tah paknya mangga hoyong eta rampi aya jeruk aya ulen buras sareng dina mung mawiraos panginten nyuhunkeun karena Allahna ka bapa-bapa hadir isim kuring sedaran ibu-ibu sedaran wali ibu sedayana itu ibu-ibu dapur teh parantosna yeuh ngeun tuwangeun hoyong ditampi ku sadayana nya mangga panginten supados teras kaditu nya kayak panginten cari duit ka dieu kitu tanya dateng disuruh ulah ka ibu-ibu ka bapak-bapak tarina tu aya tuangan sepuluh kanan ya terkening arwin yang ngalap barokahna dina wong ini insya Allah barokah insya Allah hikmah itu nya tuangan leutikeun nutos ditawasulan nutos di doaan ku urang sadayana hoyong karaosan ku bapak-bapak anu hadir di jabatan tempatan disin kuring selaku pengelola dunia sakuliah sakitu anu jasa kadijigeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, apunten heula ke urang kali. Aduh, tuh air lompat. Ya aya ti amah amanung cenah bade masihan kadeudeuh nya ka urang kali sok kali ieu kali. Bapak-bapak mah mangga teras ka ditu we. Tuang sok dikawitan. Eta wayahna teu kaeng warui ya hoyong hoyong ditampi hoyong ditampi. Nya aya tuangeun. Ngadang-ngadang. Ah. Sok eta aya kadeudeuh di amahnya tukas sabar bernama cenah hoyong dimanfaatkeun alhamdulillah jazakumullah khairan kasyiran mudah-mudahan mudah-mudahan sing dikertosan deui ku Allah subhanahu wa taala kalian dikertosan anu mangga bagi bagana tuan heula pokona kedah tuan heula payu teu kayak gitu iya urang sadayana urang sami-sami ngahormat nya ka ibu nutos iya nang kurah kerih mun istilah teh mah sok mangga Paji mangga kurah dikawitan hoyong ditarampi sok sok panganten harta nuhun sok Pak Edi punten tumpulna sanak ka ditu ieu hayang ngaraosan sanak ka ditu tumpengna ngalap barokah ngalap kasarean ngalap kamanfaatan mangga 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 punten pisan punten pisan. Ya tuangun para persidangan pertawasulan insya Allah manfaat insya Allah barokah insya Allah berkah itu mengyayana mangga hoyong dirawasan kusadayana para tetamu anu hadir ya pe teuing waka uli pokona ya hoyong katingal ditarampi ditarampi sok punten pisan sok Dani Mang Dani heh sok sok Bakaun tumpang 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 aya tumpang tuh sok di Bangkalan di ku Aki Haji nah Aki Haji biasana sok ieu nya dikawitan sok